Kenaon dah teh, Mang Ju? Karena bar pare abah teh. Iya teh tuh. Karena barkeun pare. Halus bisi pajarkeun naon dibere beas ku pihak Pak Anies ngadukung Pak Anies nya. Abah mah. Keur dahar melak pare sorangan. Hayang deungeuna melak nila sorangan. Kedeungeuna cenah melak nila. Benar. Itu karek nebar. Nebar pare keur sabaraha tumakeun ieu teh sakieu teh Mang Ju? 100 tumak leuwih. Wah, tuh 100 tumak leuwih mah tuh. Mahinya sa usumnya beasnya mau meulinya. Sa usum teh abah mah cukup jeung sini nih. Cukup, bener. Ya bisi pajarkeun momoro beas ieu teh. Tuh pisan-pisan abah sudah harapkeun. Bener. Harapkeun mun teh mah hayang dibere. Tong boro-boro. Lamun anu mere ti anak oge ditarima bawa mah. Nah bagian anak. Gitu. Apa? Yewen barieu. Dengan anak tuh boga asin. Boga nila. Bener. Tuh teh. Bisi pajarkeun ayeuna daek ngadukung Pak Anies teh pedah aya nu mere beas melak sorangan tah Abah Juju mah. Keur deungeunana melak nila sorangan. Ieu teh netizen nebar sakieu teh mahi keur sausumeun mah eta teh moal meuli beas Abah Juju teh. Abah mah mau meuli beas, mere anggur mah. Batur aya maleuwihna. Ya maleuwihna. Kudu aya. Henteu mah hirup moto mah. Tong boro-boro ti pihak Pak Aniesnya ti anak sorangan oge nya teu ngarepkeun dibere mah nya. Teh aya. Gitu, bener Mang Ju alus. Bisi pajarkeun aki-aki lemur ti urang Sunda teu boga pendirian. Salah. Boga pendirian, abah harga diri abah teh hayang dibere wae. Hayang mere mah. Geuning cenah alus keneh nangkub leungeun teh daripada nampak. Bener. Bener Mang Ju, setuju Mang Ju. Setuju.